anu mana eta nabi-nabi teh ku Allah dipilih sebagai contoh ke urang sadayana. Ngan aya para ibu sadayana diterangkeun dina kitab Nurul Dolam aya hiji nabi tapi terkenal bahkan ayeuna ge aya keneh bahkan di guruan ku Rasul nyaeta Nabi Khidir. Rangkeun dina kitab Nurul Dolam di bali handap dina jajaran handap mertalakeun nabi. Ceuk sapali kaul memang Nabi Khidir teh nabina statusna wali, ceuk sapali kaul nabi, ceuk sapali kaul rasul. Ngan anu kaul unggul Nabi Khidir itu adalah nabi. Sabab khairul umur awsatuha, ceuk sapali kaul khairul wali, kaul kadua nabi, kaul katilu rasul. Ngan unggul mah kaul anu tengah nyata statusna Nabi Khidir teh adalah nabi. Naon pangna dinamia Nabi Khidir walaupun teu diterangkeun keturunan nasabna Nabi Khidir teu aya nu nerangkeun dina kitab. Ngan pangna asbabna pangna dinamia Nabi Khidir karena setiap calik dina jukut anu hejo jukut anu garing jadi hejo gitu. Jadi setiap calikan jukut-jukut anu geus garing, geus kapanasan, geus pae dicalikan we ku Nabi Khidir. Jadi hejo itu. Matak dinamian Khidir, Khidir teh harusna hezo nya Khidir teh. Dina hiji waktos Nabi Khidir teh ibu ngimpen. Anu mana isi impenan eta teh wahai Khidir anjeun kedah lempang ka belah barat. Engke di mana-mana anjeun lempang ka belah barat tuluy manggi pertama anu dipanggihan ku anjeun naon? Maka eta perkara teh wayahna ku anjeun kudu dituang. Jadi di mana-mana urang manggihan hiji perkara mangka wayahna ceuk dina impenan Nabi Khidir kedah nuang eta perkara. Kadua, di mana-mana anjeun manggihan hiji perkara tuluy eta perkara teh ku anjeun simpen. Tuluy ku anjeun canak, simpen deui ku anjeun, tuluy ku anjeun canak deui. Katinu kade anjeun ulah mutuskeun harapan. Di mana-mana anjeun manggi di perkara kade eta perkara teh ulah diputuskeun harapanna. Kaopat di mana-mana anjeun ayeuna ngambil hiji perkara mangka anjeun kudu kabul. Jadi kahiji di mana-mana Nabi Khidir mendakan hiji perkara kudu dituang. Pas gugah isukna Nabi Khidir mendakan gunung. Sementara eceuk dina impenan lamun mandakan hiji perkara maka kudu dituang. Bayangkeun ibu kudu nuang naon? Gunung. Ya kulantaran aya parentah eta gunung ku Nabi Khidir teh disampeurkeun ibu. Disampeurkeun eta gunung teh ngalitan dugikakeun sapertoskeun hiji roti. Dituang we ku Nabi Khidir roti kolamna hipuna seperti roti, amisna leuwih amis daripada madu. Kadua, Nabi Khidir manggih mangkok tina emas, dicanda ku Nabi Khidir, disimpan di ruangan, timbul deui kaluhur di ruangan deui. Da ceuk dina impenanan lamun manggih jeung perkara wayahna kudu di ruang. Katilu di mana-mana anjeun manggi hiji perkara ulah mutuskeun harapan. Nabi Khidir ningali manuk badak rek ngadahar manuk alit. Ya akhirna jeung kudu nulungan Nabi Khidir teh ka manuk leutik. Manuk leutik ditulungan ku Nabi Khidir sementara ari manuk badak kalaparan. Ceuk eta manuk badak teh Khidir anjeun geus
mutuskeun harapan kuring sabab eta manuk leutik teh rezeki kuring. Nya akhirna Nabi Khidir ngambil solusi manuk leutik diibarkeun, manuk badak supaya henteu lapareun disopak tina pahana nyalira dipasikeun ka manuk anu bahan badak. Katilu Nabi Khidir manggihan bau luar biasa, maka parentahna wayahna kudu kabur di mana-mana manggihan anu bau. Tidinya Nabi Khidir para ibu sadayana langsung impen deui ieu teh isarah kana naon impen anu kahiji di mana-mana manggih gunung, manggih hiji perkara ternyata anu dipendakan ku kuring teh gunung, bahkan kudu dituang pas dicaketan eta gunung teh ngalitan bahkan jadi roti amisna leuwih amis daripada naon madu. Diwalar ku Allah eta teh simbol keur anjeun wahai Nabi Khidir, dalam arti lamun anjeun boga ka ambek, boga ka keuheung, boga ka ngewa, wayahna eta ka ambek jeung ka keuheung teh ku anjeun kudu ditahan. Sabab lamun ka keuheung jeung ka ambek ku anjeun ditahan, maka rasana akhirna bakal amis, bahkan lebih amis daripada madu. Cobi ibu lamun urang seandaina nuturkeun kana hawa nafsu urang, kan urang misalnya aya ka keuheung tuluy dikenalkeun ku urang, aya piring disepak gitunya, aya sendok dialungkeun, aya gelasnya dibabetkeun, aya salaki diasupkeun ka jero sumur misalnya. Keuheung urang teh keur meunang ka keuheung tanpa sadar ka ambek eta teh kurang dikenalkeun. Kadang kaca dipepeuskeun gitu kan. Ari geusna teh aduh geusna ngadalkeun ka ambek teh hanjakal make mepeuskeun kaca atuh akhirna kudu meuli naon kaca. Leres salaki mepeuskeun gelas, urang mepeuskeun piring salosin ulah. Jadi dalam arti isarah ke urang, walaupun gunung anu sakitu katinggalina gede, kurang ditahan, ya bahkan kurang dihadapi dipengker. Kan jihad anu panggedena teh nahan hawa nafsu, nahan kaambek, mangka buahna bakal leuwih amis. Tapi lamun teh mah eta kakeuh jeung kaambek teu dikendalikeun ku akal urang jeung ku iman, maka eta bakal rugi urang salawasna. Contoh aya rumah tangga pasea tuluy keuheung ka pamajikan ditembel atawa diserahkeun, anu jadi korban saha? Anak, gitu kan? Akhirna hanjakal gara-gara nuturkeun ka hawa nafsu, digugu ka keuheung jeung ka ambek. Tahan ibu salaki ka keuheung jeung ka ambek urang bisa dikumaha? Ditahan, walaupun aya istilah sakitnya tuh di sini. Tah simbol gitu Nabi Khidir teh. Gunung anu sakitu ageuna ku Nabi Khidir disampeurkeun, da kulantaran piwarang dituang dina parentah Allahna, pas disampeurkeun mah jadi roti, bahkan amisna leuwih amis daripada madu. Kakeuh ka ambek tahan kurang, lamun salagi kurang bisa ditahan, sabab lamun teh mah dituturkeun kakeuh ka ambek antara hawa nafsu, engke bakal hanjakal akhirna. Da biasana hanjakal mah osok di akhir. Leres. Aya cenah hanjakal di awal naon? Nungtun domba. Urang labu domba can labu, da urang nungtun di hadeup. Mata kuana sakitu para ibu sadayana tina eta riwayat Nabi Khidir jadikeun bahan tafakur. Urang diajar nahan hawa nafsu urang, nahan ulah gampang ambek, bisi gampang jadi kolot, darah tinggi, maot we teh. Terus teh da panyakitnya dijieun kurang ibu. Ya. Panyakitnya dijieun kurang. Padahal batur teu naon-naon, urang kadang-kadang teu geus eta. Padahal bawa batur teh keur nyerian huntu atau nepi naon gitu kan. Mata tahan hawa nafsu urang.
ulah nuturkeun hawa nafsu komo urang ngabubuh kana kaambek urang. Kadua, simbol tina ayeuna aya mangkok emas di ruangan timbul deui bahwa lamun urang nyieun kahadean teu kudu diobrol-obrol dan oke apaleun. Contoh, urang geus nyumbang anu wayahna umumkeun di masjidnya bahwa urang teh geus nyumbang anu lamun teu diumumkeun di masjid teu amak anu umumkeun atawa dia kapohoan ku panitiana. Kajaba tujuan supaya batur nuturkeun teu naon nyontohan ka batur. Para hadirin, abdi tos nyumbang kanggo masjid, kanggo yatim piatu sekian tujuan supaya batur nutur keunjang motivasi eta mah teu naon. Di ruang timbul dalam arti kahadean mah para ibu sadayana sok sanajan teu dibuka-buka insyaallah bakal diketahui. Akur jeung kagorengan ditutup-tutup tetep we akhirna nama osok kapanggih nya. Nu nyandung ibu jago nyandung aya lalaki jago nyandung anger we akhirna nama kapanggih nya. Teu bisa ditutup-tutup kagorengan kahadean teu bisa ditutup-tutup. Waktuna ku Allah dibuka nya dibuka kartos teu. Katilu kade anjeun ulah mutuskeun harapan kan Nabi Khidir ningali manuk badak rek ngadahar manuk alit nya manuk alit ku Nabi Khidir disalamatkeun. Ari manuk badak kumaha atuh kalaparan nya disopak naonna tina kulit pahana Nabi Khidir diparabkeun ka eta mah di manuk. Simbol keur urang dalam arti sasempit apapun urang ketika batur butuh pertolongan urang usahakeun urang kudu bisa nulungan semampuna urang. Bahkan kadang nulungan keur sempit itu leuwih gede pahalana. Urang oge keur butuh batur minta tulung ka urang, tuluy urang ditulungan eta leuwih gede ibu pahalana. Kartos teh Nabi Khidir oge belaan ngorbankeun naon? Kulit anjeuna, daging anjeuna diparabkeun ka manuk supaya manuk teu kalaparan eujeun katulungan manuk anu leutik. Eta teh simbol keur urang lamun urang ayeuna keur posisi dibutuhkeun pertulungan ku batur sabisa mungkin samampu mungkin urang kudu bisa nulungan ka saha ka batur. Terakhir, lamun anjeun panggih anu bau lumpat. Simbol naon? Simbol di mana-mana aya hiji riungan, anu mana eta riungan teh diobrolkeun dan ngobrolkeun. Batur istilahna teh ngupat teh. Lain muah kupat. Sarapan eta mah enak lawas. Ieu mah ngupat ngobrolkeun batur. Tah di mana-mana urang ayeuna ningali batur riungan ngobrolkeun batur kade ulah dideuketan. Sabab lamun urang ngadeuketan tuluy ngupingkeun walaupun urang teu ngobrolkeun batur miluan kabawa dosana. Lebih baik lumpat intit ingkah tina eta tempat obrolan. Eta heuh nya ulah ngobrolkeun batur ayeuna mah cepuskan oge. Ulah ayeuna mah geus jumpling ayeuna mah ulah jiga si ibu itu tuh ngobrolkeun batur. Tah eta teh ngobrolkeun batur teh. Kantos teh. Jadi lamun aya obrolan anu teh aya manfaatna lumpat ibu. Jauhan kajian ting permis we hapunten bade naon bade angkat naon we alasan. Ai urang mah kan kadang sok diondangnya jeung tetangga teh. Kadang ieu urang martis ngaliwat. Akhirna naon? Ngobrolkeun batur. Namun bisa mah ngobrolkeun pribadi we. Ngobrolkeun masing-masing pribadi urang ngobrolkeun batur. Ngan ulah tetap ngobrolkeun kayaan di masalah ki kumaha mane salaki mane kumaha salaki urang mah kieu sare wae moal poe teh sarena kerek deui nya coba teh rek bersih ditara mandi ngobrolkeun ka gorengan eta ulah ngobrolkeun ka gorengan salaki kudu lumpat kajeun teh ini tah eta tina kisah Nabi Khidir nyontohan ka urang bahwa di mana-mana urang hayang menangkeun kasalamatan minimal jaga lisan.
Dua pilihan lagi ibu, fal yakul khairon aw liyasmut. Lamun urang teu tiasa nyarios anu sae, lebih baik repeh. Ibu tiasa repeh? Repeh. Lamun teu tiasa nyarios anu sae. Seueur kudu nama emang nyarios. Ngan nyariosna anu sae. Seperti maca Quran, zikir, maca sholawat. Teu tiasa nyarios anu sae, lebih baik repeh. Ulah ngobrol sabab setiap obrolan detik-detik anu dicarioskeun ku urang itu bakal aya hisabana. Ieu sim kuring nyarios kieu aya hisabana. Mata cariosan sim kuring insyaallah moal pastina kitab naon anu diterangkeun dina kitab. Tak hati-hati para ibu sadayana, gara-gara obrolan, gara-gara lisan di soledad itu bisa nimbulkeun kana kehancuran, nimbulkeun kana fitnah, nimbulkeun kana permusuhan. Itu tina gara-gara naon? Ti soledad lisan. Apalagi lisan orang resep dipake ngadu-ngadu batur. Ngobrol-ngobrol kagorengan, ngabuka-buka kaeban batur. Saeutik we ibu kaeban batur dibuka, ku Allah kaeban urang ge suatu saat bakal dibuka. Tong boroning di akhirat, di dunia keneh we bisa jadi ku Allah dibuka kaeban urang. Urang kan kadang aya nu hitut teh karaka diobrolkeun mana hitutnya, ngaku-ngaku tuh kan daerah-daerah hitut gitu kan. Ulah angse we hitut da geus jangse masih ekeun. Leungit. Urang mah karaka di kumaha? Keur mah batur teh laeun, tambah di era. Eta kelemahan urang teh. Nya, karaka diobrolkeun bahkan diumumkeun di meja-meja apaleun sakampung kagorengan hiji jelema teh. Atuh manehanana teh laeun. Kade lamun urang ngabukakeun kaeban batur, suatu saat kaeban urang bakal dibuka ku Allah. Naudzubillahi min dzalik. Ari hubungan dina surat Al-Kahfi dina tafsirna kumaha antara Nabi Khidir sareng Nabi Musa aya hubunganna ibu. Jadi Nabi Musa para ibu sadayana ngobrol kieu ka kaumna, "Hei kaum-kaum kuring, ci kira-kira saha anu bakal ngaluihan kana kapinteran jeung kacerdasan kuring?" Wah, Nabi Musa nyarios kitu. Ana alamunas kuring teh pang pinterna jelema jeung Nabi Musa. Ngobrol ka kaumna Bani Israil nya ku Allah dicacat. Cariosan Nabi Musa anu sapertoskeun kitu teh salah. Sabab aya istilah naon? Di atas langit aya langit. Kartos teh Ibu. Jadi urang lamun urang dipasihan ilmu ku Allah ade ulah dipake kasombongan. Eueuh deui nu leuwih pintar di ieu kampung iwati kuring. Ingat di atas langit aya langit. Nabi Musa oge nyarios kitu ka kaumna bahwa kuring teh pang pinterna jalmi di antara kaum Bani Israil. Nya paataba ku Allah dicacat saha teh Nabi Musa. Hei Nabi Musa, cing ingat aya anu leuwih pintar daripada anjeun. Tidinya Nabi Musa sadar, ya Allah, hampura abdi saha kinten-kintana anu leuwih pintar daripada kuring. Tuh aya hiji jalmi anu soleh namina Khidir ayana di antara dua laut. Masya Allah para ibu sadayana, Nabi Musa alaihi salam langsung milarian saha Nabi Khidir. Kunaon ku Allah henteu dituduhkeun langsung tempatna cek Allah teh tuh Nabi Khidir ayana di tempatna anu isarahna hijina naon simbolna kieu henteu. Eta isarah keur urang ibu tong aneh. Lamun Allah merepean ka urang ulah hayang instan. Urang makan kadang hayang naon? Hayang cungcreng wae. Nya, hayang gampang teu segampang membalikan tangan. Nabi Nuh alaihi salam oge ku Allah dipiwara ngadabal kapal kudu melakukan naona kaina. Tu langsung jeung Allah teh Nuh jieun kapal ku anjeun parahu tah ieu kaina ieu alatna henteu. Melakulah di mana kaina ya Allah? Pelakulah sabaraha tahun? 40 tahun. Jadi lamun urang kieu ngadoa ka Allah, ya Allah,
aduh abdi teh sehatkeun Allah kan geus berobat abdi teh berobatna CF ka dokter 50.000 sageurkeun ayeuna ya Allah. Cing mikir Nabi oge teu langsung urang sok hayang naon langsung pok tolongnya lamun berobat hayang langsung cager tuluy lamun teh mah urang lamun dahar hayang langsung wareg teu bisa kitu pilarian heula beasna gitu kan kudu milari heula cacak ieu ge pangkatna nabi ku Allah dituduhkeun Nabi Khidir ayana di antara dua laut teu dituduhkeun di palebah mana-manana teangan we di antara dua laut bayangkeun ibu di antara dua laut di mana di dieu laut Sumedang meureun Sumedang aya laut teu aya eta laut eta jeung laut Cianjur kudu neangan di antara eta di mana kan ngahaja hirup di dunia mah dulu urang teh kudu berjuang berusaha jeung berdoa hartos teh ulah hayang ieu ulah hayang tolong nya Nabi Musa angkat jeung muridna Nabi Musa saha murid Nabi Musa teh Yusa bin Nun angkat duaan jadi sunah ibu lamun urang angkat-angkatan cenah ulah nyalira kudu duaan karena ada duaan banyak aya saling tulungan saling bantu komo istri mah lamun teu aya ini dirujankeun caoge teu kengeng angkat nyalira kudu duaan antara jeung mahromna angkat eta Nabi Musa ngan eta Nabi Musa nyiapkeun lauk dibelah lauk teh sabelah digoreng sabelah atah tujuan anu sabelah jang tuang ayeuna nu sabelah di jang sarapan jadi kitu ibu lauk tehnya bisa dibagi dua sabelah we digoreng teh asak sabelah kan da ke dituang ke hayang tuang digoreng di sabelah deui jadi dua kalian lauk hiji teh itu Nabi mah teh seueur naon teu seueur tuang nya aya urang mah sedikit-sedikit tuang gitu kan Nabi mah salin tuang na urang mah salin tuang salin sare Nabi mah salin sare urang mah salin sare jadi urang mah loba sare jeung loba tuang leres Nabi Musa angkat sarap ngan pas hiji waktu isuk-isuk Nabi Musa teh atina godana mana ieu kadaharan sarapan isuk ingat Nabi Musa teh lauk anu geus dibelah bahkan geus digoreng hirup deui ibu bahkan ayeuna asup kana jero laut ari pas isukna Nabi Musa naros ka Nabi Musa mana ieu dahareun isuk-isuk urang ari Nabi Musa hilap oh punten gitu nya kamari teh lauk anu geus dibelah teh hirup deui bahkan asup kana jero naon laut cek Nabi Musa teh eta teh simbol ciri bahwa Nabi anu diteangan ku urang teh nyaeta Nabi Khidir teh aya di eta laut di palebah mana kamari hirupna oh di palebah itu diteang deui padahal geus jauh eta teh ibu geus satengahna perjalanan nya akhirna Nabi Musa uih deui kana tempat anu di mana eta tempat teh laut anu geus pae geus dibelah bahkan geus digoreng sabelah hirup deui itu adalah kakawasan Gusti Allah pikeun Allah mah para ibu sadayana kawasan ngahirupkeun anu mah maot ngamaotkeun anu hirup termasuk ibu-ibu teh bisa ngahirupkeun anu maot maotkeun anu hirup bisa pasti teh kabenaran aya ibu Nabi Khidir nganggo acuk hejo nganggo jubah ditaros ku Nabi Musa bahkan Nabi Musa ngucapkeun assalamualaikum jadi kecap assalamualaikum teh para ibu sadayana aya ti kapungkurna bahkan ti Nabi Adam kene oge tos aya assalamualaikum lamun urang ngucapkeun assalamualaikum 10 kahadean lamun urang ngucapkeun assalamualaikum warahmatullahi ditambah 20 kahadean assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tambah 30 kahadean assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tambah 40
waridwanu tambah 50, semakin tambah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu waridwanu, itu semakin ageng pahalana. Mata lamun anu ngucapkeun assalamualaikum maka dijawabna kudu waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu, kudu leuwih ngajawab mah. Lamun aya ngucapkeun salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu, jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu waridwanu. Hartos teu? Lamun aya ngucap salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu waridwanu, jawab kumaha? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu waridwanu. Ya sudahlah, bismillah ridho Allah manggung. Leres teu? Nyatos ucapna eta bismillah ridho Allah mah beres. Matak diterangkeun dina kitab Fathul Muin karangan Syekh Al-Nalibari, ucapkeun salam hukumna sunat, ngawaler salam hukumna wajib lamun ka saorang. Contoh aya jelema keur ngadaweun saurang keur moyang, datang urang assalamualaikum, maka eta anu saurang wajib tang ngajawab salam. Lamun ngucapkeun salam ka saorang, ka individu, ka sajal. Kumaha lamun ngucapkeun salam ka beberapa orang kalobaan, ceuk simkuring teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka eta mah teu kudu wajib ngajawab sararea, cukup salah sahijina. Ngan wayahna meureun anu teu ngajawab salam teu meunang ganjaran, ngan gugur dosa kewajiban kupeda aya ngawaler naon salam. Jadi lamun diucapkeun salam kalobaan jalma mah cukup salah sahijina anu hadir eta. Kumaha lamun ngucapkeun salam lain ka mahrum, ategesna anu halal ditikahna, ngucapkeun salam jeung ngajawab salam anu halal ditikahna tegesna lain ka mahrum. Contoh ibu sapertoskeun budak mora bubuhan salamnya ka mang anu, salamnya ka ceu anu, ka teh anu, haram eta teh ibu. Kajaba lamun lain ka mahrum lobaan, contoh aya istri ngariung lobaan, ceuk urang teh assalamualaikum ceuk simkuring teh pamageg, maka eta mah sunah salah saurang anu ngajawab naonna salam. Ayeuna cenah kumaha lamun aya salam lewat WA, lewat SMS, lewat inbox atanapi lewat IG. Kumaha ibu? Kan sok aya ngucapkeun salamnya na WA gini assalamualaikum gitu kan. Maka eta teh ulah wakat dijawab ku tulisan, jawab heula ku lisan. Jawab heula misalna aya nu SMS ka urang, aya nu ngucapkeun assalamualaikum, walar urang tulisan heula waalaikumsalam. Saatos diwalar ku tulisan, kakara diwalar ku tulisan, karena diketik urang waalaikumsalam. Osok tara ibu kitu. Mun aya nu SMS, WA, SMS nama di mana we rek di Indosat, rek di Telkomsel. Walar ku urang naonna salamna ku lewat lisan heula, saatos dilewat tulisan kakara ku naon? Ku tulisan. Pentingna maca naon teh salam. Mata ti kapungkur oge para ibu sadayana aya salam. Memang ngucapkeun salam hukumna sunat, ngajawab salam eta hukumna wajib. Ngan para ibu sadayana dina gambaran ieu diterangkeun dina kitab Asbah wa Nadair, afdol kene sunat daripada wajib. Aya gambaran leuwih utama sunat daripada wajib. Contohna ngucapkeun salam sunat ngajawab wajib. Jadi dalam arti usahakeun ibu lamun urang hayang meunang gede padilah ganjaranna walaupun statusna sunat tapi derajatna leuwih agung daripada nu wajib, nyaeta usahakeun lamun penak jeung sawe urang kudu pangheulana ngucapkeun salam, ulah hayang ngajawab salam supaya ganjaranna leuwih agung. Ulah mah kada ake daguan saya maca salam mah ulah daguan, urang buru-buru maca salam leuwih gede ganjaran. Nah, ana ieu urang mah sok ieu nya, sok punten heula nya.
punten, assalamualaikum, teu naon eta mah adatnya. Sok punten lah, punten, assalamualaikum. Kudu mah emang assalamualaikum, punten, saha di jero, saha di luar. Salahnya teu naon sih tapi teu mah adatnya usahakeun ulah lu pastina ngucapkeun kan sadaya lagi urang hoyong salam. Salamet leres. Nu gagah, nu jago, nu kuat, eleh ibu ku cilaka mah leres. Batak urang hayong salaman. Nabi Musa naroskeun ayeuna ngucapkeun salam ka Nabi diwalar ku Nabi Khidir. Oh nya terang bahwa anjeun teh Nabi Musa diwalar waalaikumsalam. Rek naon anjeun ka dieu ceuk Nabi Musa, kuring rek berburu ka anjeun. Eta teh cacak Nabi Khidir teh pangkatna nabi teu diparentahkeun nepikeun dakwah. Ari Nabi Musa pangkatna rasul diparentahkeun nepikeun dakwah, tapi Nabi Musa teu gengsi ngaguru ka Nabi Khidir. Tah kitu ibu dina adab tata krama dina bab ilmu mah. Walaupun urang status geus kolot nya bahkan geus cuan ari sahandapeun urang leuwih luhur ilmuna mah tetep we anggap guru dina bab naonna bab ilmuna. Jeung kaduana nu ngora dia nu boga ilmu tong kena jadi guru nya boga murid kalolot tetep aya adab tata krama kasopanan kan jadi kolot hartos teu. Bahkan Sayyidina Ali ngahormat ka kolot, akhirna Sayyidina Ali ditungguan rek berjamaah oge ditinihan ku malaikat saha teh Rasul nujuruku. Bakat ku Sayyidina Ali ngahormat ka kolot, padahal dihormat kolot nate kolot orang Yahudi di ari sugan reka masjid ternyata reka pasar, tapi Sayyidina Ali ngahormat. Eta aya adab tata krama. Aya adab tata krama kumaha nu ngora ka kolot, aya adab tata krama kumaha kanu berilmu walaupun ayeuna nu berilmu di hadapan umurna, di hadapan bawah urang. Nabi Musa oge kitu. Lanceuk Nabi Khidir, anjeun lamun berguru ka kuring, anjeun moal mampu, moal bisa, moal sabar. Ceuk Nabi Musa, satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah abdi bakal sabar. Moal bakal sabarnya atuh ayu. Nya kalaresan Nabi Khidir angkat ka hiji laut. Di hiji laut eta Nabi Khidir aya tukang mawa rakit atanapi parahu. Bios abdi ngiring cek tukang parahu bios bahkan kuring moal nyandak ajron, moal nyandak buruhan gratis dalam arti naik kapal parahu. Naik Nabi Musa jeung Nabi Khidir kana kapal parahu. Di tengah laut Nabi Khidir ningali manuk anu mana eta manuk teh macokan caila laut kudu keclok cok tah ceuk Nabi Khidir tingali Nabi Musa wa anjeun bahwa ilmu kuring jeung ilmu anjeun teh eta teh diibaratkeun ayeuna anclomanna eta pamatuhna mah nu dianclomkeun kana caila hut dibandingkeun jeung ilmu Allah. Dalam arti ilmu Allah luas. Sehebat apapun jalma, sapinter, sacerdas apapun, sajenius apapun eta jalmi, tetap moal ngalewihan kana ilmu Gusti Allah. Bahkan ilmu masalit ewang ibu wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Ilmu salit ewang aya sia jalmi teh ilmu tauhidna jago belum tentu dina ilmu fikih, ilmu fikihna jago belum tentu dina ilmu tasawuf, ilmu tasawufna jago belum tentu dina ilmu nahwu, ilmu sorof, ilmu ma'ani, ilmu bayan. Salit ewang para ilmu mah mata kulantaran salit ewang urang kudu berbagi ilmu bertukar pikiran. Tah Nabi Musa kitu sareng Nabi Khidir ari pas rek dugi kana sisi laut eta parahu anu ditumpakan ku Nabi Musa jeung Nabi Khidir teh kadang-kadang di bolongan ibu dikohokan dirusak ku Nabi Khidir teh. Atuh Nabi Musa meureun ieu jalmi teh geus puguh ieu jalmi teh bager ka urang mere tumpangan bari gerak tis mangkari-kari parahuna karaka dirusak me dibere hati karaka menta jantung gitu nya silana teh. Di Nabi Musa naroskeun ka Nabi Khidir ceuk Nabi Khidir cing inget tong naros
cek kuring oge moal anjeun teh. Oh poho cek Nabi Musa teh. Sabab ari Nabi Khidir mah ibu hakikat, ari Nabi Musa mah syariat. Cek syariat geura ku jelema anu geus pager ka urang, karakah ku urang ayeuna dirugikeun kan? Cek syariat. Ulah eta teh nya. Inaku ka urang geus bagur sia teh jami teh, makari-kari ku urang dijahatan. Awon teh teh jami. Awon. Ari ku Nabi Khidir mah lain justru dirusak para ulama. Cek Nabi Musa mah awon, cek Nabi Khidir mah sae dah hakikat. Nya atuh hampura cek Nabi Musa teh. Nya atuh hayu. Lamun saya mah anjeun bener-bener sobar mah angkat deui Nabi Musa ka perjalanan. Di perjalanan aya budak ayeuna keur arameng. Digorowan hiji budak ku Nabi Khidir. Bahkan geus digorowan eta budak teh ku Nabi Khidir dibunuh eta budak teh. Dipaliteskeun ibu naonna beheungna maot teh. Atuh Nabi Musa kohol ibu. Dalam teh malaik ka Nabi Khidir jeung ditonyok eta Nabi Khidir teh kusaha? Ku Nabi Musa. Eta budak teh boga dosa keur ameng ngadak-ngadak di kumaha? Dibunuh. Cek Nabi Khidir cing inget anjeun berguru ka kuring mah cek tadi ge ulah ros naon anu dilakukeun ku kuring ulah ditaros ke gagal anjeun geus bisa hampura sakali deui pokona mah hampura gitu kan nya dihampura keneh ku Nabi Khidir angkat ka hiji tempat nyuhunkeun ka hiji kampung katuangan teu aya nu masihan ibu karet eta ahli kampung teh teu aya nu masihan saurang teh. Ari pas di perjalanan Nabi Khidir ningali bumi anu rayon, dibenerkeun eta bumi anu rayon teh, dirapikeun. Ari cek Nabi Musa, Khidir, tadi kan urang nyuhunkeun ka tuangan, teu dipasihan, padahal mah menta buru itu. Kan anjeun geus ngabereskeun naon? Hiji bangunan anu rayon, cek Nabi Khidir, pirok di ayeuna duit ka kapayuna kuring pisah jeung anjeun. Sabab gagal anjeun berguru ka kuring. Cek kuring ulah naros naon anu dilakukeun ku kuring ulah ditaroskeun makari-kari ku anjeun di kumaha ditaroskeun akhirna gagal tah berguruna Nabi Musa ka Nabi Khidir sabab Nabi Musa kirang sobar cek Rasul dina cek kisahna seandaina Nabi Musa sobar maka Nabi Musa bakal menang ilmu kartos teh ibu jadi urang sok kadang teu sobar ibunya sok teu sobar ngan Nabi Musa penasaran naon hikmahna anjeun make ngarusak parahu hikmahna kieu pangna eta parahu walaupun eta boga parahu geus mere tumpangan gratis ku kuring parahuna dirusak kuring mah apal pikahareupeun ieu jalmi teh lamun teu ngomean parahu tuluy angkat ka tengah laut di tengah laut aya bala tentara raja anu dolim anu bakal ngarusak bahkan dipaling ieu parahuna ieu jalmi mata ku kuring teh dirusak parahuna supaya ieu jalmi teh teu angkat ka tengah laut akhirna manehanna jadi ngomekeun naon parahu tah eta teh hikmah jadi ka urang oge sok aya kitu kunaon Allah mere cobaan ujian ka urang anu mana ujian ieu teh cek urang mah teu raos karaosna padahal di balik eta teh aya hikmah pangna urang dibere ujian anu eta teh engke urang bakal dibere nikmat anu gede urang ayeuna dibere racun engke urang bakal dibere nikmat madu ibu ari obat pahit teu pahit kan tapi ku urang wayahna kudu dikumaha ditelan dituang leres naon sababna sabab sabada minum obat eta teh bakal dibuatkeun kana sehat Allah nguji ka urang beberapa ujian pahit karasana leres dahar teu dirasa gitu kan sare teu tibra naon deui segala awak kalas gitu kan bayeung yang komo ngadege beja salaki kabito kabita ku anak SMA mobilna Innova padahal menang nyewa tuh kerudungna Zoya kabita kus kuning ilah terus ibu jadi lamun orang diberi ujian segala karasa lamun sok
mah geuning. Oh iya, paikan Allah mere ujian ka urang ieu, geuning Allah terek mere ieu, gitu kan? Leres teu? Dari ujian pahit mah ibu lah lulus, sok saladar. Oh nya, oh astagfirullah ya Allah, dosa ya ingat, hampura. Tapi lamun diberi ujian manis, jarang sadarnya, jarang alhamdulillah ya Allah bisa sehat, bisa pengajian, bisa ngaliung, bisa ngiceu, gitu kan? Bisa ngambek, bisa nguping, leres teu? Geus karasa we jadi soca. Astagfirullah gitu kan? Padahal orang diberi kesehatan ieu ujian. Leres teu? Pernah meser oli kanggo soca, gitu kan? Itu adalah nikmat ya Allah. Kayak tajeng Nabi Khidir, ieu jalmi teh bakal dirusak parauna mata kuring, dirusak heula daripada dipaling kulaja. Kadua, bangna eta budak anu keur ulin dibunuh sabab kuring hafal ieu budak teh calon jalma kafir. Sementara indung bapana jalmi anu soleh jeung soleha. Lamun ieu budak gede, engke bakal ngarusak karena keimanan indung bapana. Matak daripada ieu budak ngarusak karena keimanan indung bapana, lebih baik ieu budak teh dibunuhkeun leutik keneh supaya ku Allah digantian ke dilahirkeun budak-budak anu soleh jeung soleha. Sabab indung bapana jalmi-jalmi anu iman ka Allah, anu soleh jeung soleha. Nah kitu. Di setiap ujian pasti aya anugerah anu bakal dipasikeun ku Allah ka saha? Ka urang. Asa urang sobar membuat kita bahagia. Kapan bahagianya? Ya sobar saja. Kayak bahagia. Leres teh ibu. Bae nikmati we kurang ayeuna. Telan kurang ayeuna. Naon anu karaosna teu geunah jeung urang. Insyaallah awal akhir bakal aya moal pahili anu ade jeung goreng moal ibu. Moal pahili. Urang teu kudu ayeuna ngagoreng di batur anu geus ngagoreng ka urang, da suatu saat oge bakal kabuka mana anu awon, mana anu sae. Katilu kunaon Nabi Khidir ayeuna ngabenerkeun ayeuna bumi anu leon, bahkan di ruangan ditutupan dirapikeun sabab dina jero eta bumi teh, dina bumi eta teh aya harta anak yatim. Lamun teu dibenerkeun bumina engke bisi kapangih ku jelema anu dolim nganyokot harta anak yatim lain hakna, maka bakal dolim batur mata kuring ditutupan engke jak hakna anak yatim geus gede bakal kapangih eta hak teh harta teh milik anak yatim. Tuh Nabi Khidir mah ngalakukeun sesuatu aya naonna, aya hikmahna sabab Nabi Khidir mah hakikat. Aulang oge kitu. Allah anu ngakunkeun, Allah anu ngapayakunkeun ka urang sagala perkara oge pasrahkeun we ka Allah. Ketika urang diberi ujian, rek ujian manis atanapi ujian anu pahit, pasrahkeun Gusti, abdi nyanggakeun sagala rupina ka Gusti, abdi masrahkeun sagala urusan ka Gusti, da kabeh oge ti Gusti, milik Gusti, abdi bakal kembali ka Gusti, mangga we Gusti. Abdi pasrah sumrah, abdi makhluk Gusti, abdi nyuhunkeun ka Gusti anu terbaik, anu mulia, anu sae, tegesna abdi mah yang penting diri doang ku Gusti. Kartos teh ibu. Jadi tina hikmah kisah Nabi Khidir jeung Nabi Musa, ieu kudu diambil hikmahna ku urang. Lamun urang bener jadi jalmi anu iman ka Allah, jalmi anu takwa ka Allah, maka usahakeun para ibu, para bapak sadayana cing jadi jalmi anu selalu narimakeun kana takdir ti Allah, naon wae anu dipasikeun ku Allah tarimakeun ku urang. Kehebatan Nabi Khidir alaihissalam ketika Nabi Khidir di peta pertulungan, Nabi Khidir dibikakeun ngajual dirina, pangkat Nabi, pangkat ayeuna jalmi anu pilihan Allah, dijual dirina dijadikeun abdi. Itu kubageurna Nabi Khidir alaihissalam. Mata paring sadayana cek sapalina keterangan Nabi anu masih kene jumenang di laut Nabi Khidir, di darat Nabi Ilyas, di langit Nabi Isa. Jadi beureun aya istilah angkatan udara, angkatan laut, jeung angkatan darat. Angkatan udara Nabi Isa, angkatan laut Nabi Khidir, angkatan darat Nabi
jas. Pangna aya angkatan TNI eta teh di para nabi. Jadi kabeh oge moal aya contoh anu kaluar tina Quran jeung hadis, moal aya contoh anu dicontohan ku Gusti Allah. Kabeh ge kahirupan ibu urang teh nuturkeun naon anu dilakukeun ku Allah. Tantak jeung Allah Ta'ala ku bi akhlaqillah. Ya. Jadi akhlak Allah ka malaikat gampang Allah maokeun ku Allah hiji jelema, tapi akhlakna Allah melalui marentahkeun malaikat Azrail, ngarizkian malaikat ngapasian wahyu malaikat Jibril, ngarizkian malaikat Mikail. Jadi aya bagian-bagianna tersebut, aya kabeh oge bagian-bagianna. Mata salama urang hirup mah di dunia gunakeun we ibu badan urang teh gerakkeun we kana ibadah. Da eta fungsina urang dibere naon teh badan anu sehat teh. Bahkan keur gering oge salami hati urang hirup mah gunakeun gerakkeun getikeun hati urang kana ibadah ka Gusti Allah. Kartos ibu. Jadi hikmahna dana kisah ieu Nabi Khidir jeung Nabi Musa hiji urang ulah merasa pinter sabab kabeh oge kapinteran mah sadaya ge milik Allah, ilmu milik Allah. Kabeh oge jelema ayeuna teu aya nu bisa ngalekeun kana ilmuna Allah. Sahebat-hebatna jalma tetap moal aya anu ngalekeun kana ilmuna Allah. Di atas langit aya langit. Urang ulah sombong, urang boga ilmu 2 3 baka aya saluhureun urang 4 5. Itu adalah fitrahna manusia. Manusia nandakeun lemah, manusia nandakeun hina, da al alim. Gitunya, itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Tak mudah-mudahan para ibu sadayana ku hikmahna urang naos dina dinten ayeuna cing janten tingkat keimanan keislaman urang sadayana, terutami ibadah urang cing jadi istiqomah. Para ibu sadayana cing karuat iman Islamna, cing dijalembarkeun milik rizkina, cing disehatkeun dohir batina, cing diparanjangkeun yuswana, cing dipaparin keturunan soleh anu soleha, cing disehatkeun dohir batina, cing dihasilkeun sagala rupi maksana. Mangga para ibu sadayana urang sasarengan